Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din. Asyadu an la ilaha illallah ar-Rahmanur Rahim wa asyadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min khatimil anbiya'i wal mursalin amma ba'du. Hadirin jamaah tarwih rahimakumullah. Pamimi ngali kalender hijriah kaping sabara Bu Aina deh. Bu. Pak, kaping sabara? 25. 25 Aina teh. Tadi maghrib teh terus masuk 25 Ramadan. Ya. Ya, detik-detik terakhir ya. Ya. Urang teh Aina teh lamun secara angka, mun secara angka teh nyerelek, nyirilik, cepat gerak. Ya. 25, 26, 27, Allahu Akbar, terasa takdir gerah Idul Fitrinya. Lamun secara naon olahraga mah keur balap lompat urang teh. Balap lompat apa eta? Geus katingali garis finish teh. Lamun geus katingali garis finish pasti semua peserta balap lompat bakal tekah pola meakun tanagana leuwih semangat. Tapi kan begitu dina ibadah Ramadan mah kenyataanana teh kadon lemah nya melemah ayeuna teh secara angkanya relek tapi secara keimanan mah justru lemah ya. Naon sababna? Sabab aya nu tersepeun musuh urang. Tersepen namun urang teamah menang sertifikat di Allah magfirah. Ini sekedar dari Allah badai nurunkan merek sertifikat magfirah. Sebab tujuan tina saun Ramadan teh urang mendapatkan ampunan dosa di Allah subhanahu wa ta'ala. Namun begitu rugi. Bahkan didoakan ke malaikat Jibril ke cilaka rugi tah umat Nabi Muhammad hirupna dianterkan karena bulan Ramadan, tapi bulan Ramadan itu sendiri tidak memberikan ampunan dosa. Kok bisa nomor gina sabab saumna teh saum anu tebener, saum tebener teh saum yang tidak membuka perubahan dari perubahan hati menjadi takwa, perubahan segala rupa. Hadirin rahimakumullah, Bu, Pak, upami orang hayang bagja dunia akhirat, hayang salamet dunia akhirat, berarti orang kudu ngeleh ke musuh. Etawe, sakali deh. Lamun urang hayang menang ka bagjaan dunya akhirat, urang kudu bisa ngelehkeun musuh. Sebab hidup ini Bu, hidup di dunia teh peperangan, Pak. Urang tuju perang teh. Perang. Setiap harina dina hate teh aya bisikan setan, aya bisikan malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, semangat taraweh. Kumaha cek setan, entong meninggen yang diskon kan gitu. Sehingga ayeuna teh sing kuring macet di dalam dieu ria busana. Wah, loba keneh ka ria busana daripada ke masjid. Itu fakta dan survei membuktikan. Tah, nya. Jadi hidup itu peperangan, maka kita harus mengetahui musuh kita dan harus mampu mengalahkan musuh kita. Boga ada musuh? Henteu. Pak, boga musuh teh? Henteu. Nu bener. Bo, boga musuh teh setan. Nah, maka nih pada hari ini ya berikan ilmu yang berharga. Oke, baca dalam kitab Ihya Ulumuddin yang dicatat oleh Imam Ghazali nomor buku 365. Sok tah pamit gaduh buka. Didinya dijelaskeun, a'da'ul insanu sok. Ikuti a'da'ul insanu. Sik bareng a'da'ul insanu salasun dunyau wa syaitanu wa nafsuhu. A'da'ul insanu
salasun dunyahu wa syaitanuhu wa nafsu. Lai mainkan, baca. Baca nubiye. Eh, sengkilang ponok. Geus kewe anu bisa nangtung bener jung balik tarawih di imah, ada. Nah, kacida. Adaul insanu so. Salasun. Dunyahu. Wa syaitanuhu. Wa nafsu. Nah, ya bapak-bapak, Hamas, ibu-ibu, Hizbullah, oke? Okay? Hamas heula, play, mainkan. Bapak-bapak Hamas, play, baca. Wah, si bapak kabong ku Israel, cuy. Kabong. Coba Hizbullah hirup kene teu, play. Wah, orang sing lanang, orang sing wedon, babar blas. Adaul insanu, so. Musuh manusia. Ayat salasun. Ayat tilu, tawas. Musuh jelema ayat tilu, cu. Hiji dunyahu. Dunya. Wasaitonu. Setan. Wa nafsu, nafsu ta musuh jelema teh tilu ceuk. Sing apa? Waspada ye. Hiji dunya, dua setan, tilu nafsu. Ta eta nafsu, musuh urang. Hiji naon? Dun. Musuh ka dunya teh ceuk. Geus kieu we. Dunya teh urang cokot garis gedena nyaeta duit. Duit tulus cuan. Da eta anu ngagerakeun faktor utama teh eta sehingga berhala di zaman canggih teh duit ceuk ku duit masok heh hayang jabatan ku duit masok heh ucu hayang alat kecantikan nararai Wardah Ajura Mirabella Pon nya payer lovely ku duit mah ceuk heh oh hayang naon heh matak jelas nya diterangkeun dina hadis ad-dunya so hulwatun hudratun bataku dunya ad-dunya hulwatun hudratun bataku dunya leh baca deui bingung sok lieur-lieur kayaknya. Adunya hulwatun dunya teh amis kareut dunya teh ada duit kareut teh bisa bikin mabuk kepayang itu kata Niki Asriya ya lamun cek dangkurnya komo dangkurnya punten bisa aya ngaran dangkurnya aya gendangan sawarnya cek dangkurnya jejerita duit duit kan gitu. Mau beli HP butuh duit kan gitu. Mau kawin lagi cik bapak butuh duit. Wah matak duit teh bener-bener udah. Kareut. Hudratun hejo. Nah, ku duit mah hejo ceuk. Ningali ayat Quran mah kadang-kadang kudu diganjal ku kacamata. Ningali duit mah tingali hejo ya. Karena suku hejo deh. Duit mah aya sebutan istilah hejo cokor, tas eta mah hejo cokor, healing wae identik jeung anu sok iinitan wae. Heuh, ada loba duit si eta mah. Aya teu boga duit mah lain healing, huleng ya, menjubleg. Gitu. Karena beunteung hejo, buta hejo caraka, ya. Tah, Bu, resep kana duit teh. Nah, jadi henteu. Pak resep, resep Ustaz ge. Ngan sau rasul patakut dunya nyang hareupan dunya nyang hareupan duit urang kudu mibanda sifat Evi Tamala. Oh mau artis kayaknya. Jadi nyang hareupan dunya teh urang kudu mibanda sifat Evi Tamala. Nu kumaha aja Evi Tamala sing ati-ati ah tong sawo poto ah ta eta we jeung nyari pantunya teh sing abdi
sing hati-hati teh halal haram hati-hati ya tong salokoto laporoni halal na, haram najan halal ge muamak mak mimik hati-hati bisi jebakan Batman ya sabab naon sabab lamun jangan geus kajebak ku musuh dunia ya sekali deui lamun jangan geus kajebak ku musuh dunia engke bakami banda sifat ike nurjana tah naon cenah ike nurjana ku terlena ah jadi terlena cicing di dunia kan Allah ku mutakasub berlomba-lomba pak jangkung-jangkung ima pak badak-badak duit paloba-loba dia baru terasa hatta jutumu makobir kau sudah masuk kuburan jadi jangan terlena awas ya awas musuh cek tong dimina bobokin duit teh musuh kumah cara merangan anak cerita kumah cara merangan duit cara merangan duit maka orang kudu ngabogaan sifat juhud sifat juhud naon ari sifat juhud sifat juhud teh neangan dunia keur ibadah catet jadi neangan ibadah kan boga tujuan keur ibadah tapi kan kenyataanana teu kitu engke setan teh nya justru neangan duit teh nyaeta keur kebanggaan nya keur kasombongan keur ria kan gitu itu fakta dan nyatanya namun gitu caranya maka cilaka mata niangan dunia teh tujuan anak ibadah keur mencapai darojat di surga Allah kan gitu nya naon ai darojat ceuk pak darojat naon darojat teh tingkatan kasenangan nu aya di surga catat lamun tingkatan tetecehan aya di Garut darajat edemenye darajat Garut ai darajat mah tingkatan kasenangan di surga catat hanapnan Naim pangluhurna Firdaus saluhureunana singgasana Allah ta eta bisa diraih teh nyaeta ku ibadah ku amal soleh ku ngajadikeun dunya teh sebagai alat sok aki neangan duit lepaskan ku nini nya aki neangan duit lepaskan ku nini ngan biasana sok mandek di nini-nini tanya nini kecemun nya keur aki-aki teh keur bujanganana mah kainuna getol ka dina mere nah geus boga nini-nini geura dicangdeut wae ku nini-nini ki ka mana mikeun duit ka sarudak yatim cicing heula teh gede-gede aya nu butuh tiung mama ada di sini nih ya. Tapi lain nu nini aya di dieu nya cok beunang ku aki lepaskeun sabab tujuanana keur ibadah dua musuh urang teh setan ah tuh setan ya dari mana kumaha cara merangan setan je pak cara merangan setan tong digugu gitu weh merangan dunjana nyaeta niatan neangan dua duit dunia teh keur ibadah lamun keur teu ibadah cilaka nya sabab memang tadi gogoda dunia teh wah luar biasa sampai euceuk geuningan dalil sorangan pak bil pulus mulus lapulus mampus gitu aya duit mulus atau rupa persoalan beres lapulus tebaga pulus mampus gitu tah eta dalil anu sabdu dunya teh kitu nya tah merangan setan na tong digugu ajakanana tong digugu setan eles bu eles urang teh eleh ngan urang teh lebay jadi urang ngerasa eleh sebenarnya bisa ngelawan setan kemana? Tapi ya bengah cuna imam na kaya tapi ciami sepelilah setan lu sedih imam wah gitu pari ini tong digugu ya ajakan-ajakan setan teh tong digugu gampang eleh eleh ini masalahnya jelma sebelah lebay tuntuna elek ke setan can-can aja cepat di bahasa Sunda ngeok sama medi pacok kan gitu bisa ngeles gitu bener
dan setan jadi berek, jadi berek kakawasaan lahir ngan diberek kakawasaan batin iwas risu pisudurinas kecewek kade sok rek tarawe mah tapi nunutan gitu ungkul cek setan teh penggigugu cenghar tunuk kacai kan gitu. Nah orang masuk langsung dia antur digugu gitu kan. Muncul mah setan teh diberek kakawasaan ku Allah ucap derek tarawih. Oh, kemana cek setan teh tarawih entong ayo cek-cek teh wabu setan yang bongan bere sok siya dicekek siya maksa mah tak baru pan nente gini kan tadi bere kakawasaan tapi kadinya nye ngan harewa sungkona hati jadi ngke timbul ayah rasa kaslun malas hoream kedul nye lulus ayo rek ini taraweh mah beda ayo rek katoko Jogja mah wuuuhnya semangat. Oke okay. Yang terakhir musuh orang teh naon nafsu ayo nafsu net ayo nafsu teh naon cek nafsu teh kahayang tak yang mah tong ditahan tong diwukun tong dibunuh nafsu mah dan ciri jama hirup ayo nafsu nye jama hirup teh cek ayo ruh ayo nafsu dah ayo ruh satangtung awak ayo nafsu kahayang mata bung ke peting teh orang dimautkan ku Allah ngapoe genan orang kesuk dimautkan dan orang kenyaho naon an naomu so al mautul asgor ari sare teh maut detik maut cen sare teh oke okay? Maut hadis-hadis dan gede loba jadi jama sare teh maut sok aneh jelema ai ku maut sieunnya sieun ku maut ce jujur sieun maut ai jelema ai ku maut sieun ai hees beuki kan dia kana sirah kare ke dihirupkeun sahur janari subuh geus menta paeh deui ngadon sare kade nya nah di mana bu nak jama sare teh panna maot teh jama sare ruhna aya nafsuna dicokot ku Allah mata jama sare geus eueuh ka hayang tuh betekeun yeuh sate moal we nya geus eueuh ka hayang poho kana masalah hirup nya da kanyah ti Allah di dunya nya sok cenah supaya beban hirup poho sakeudeung wae mah disarekeun di dunya mah nya euceu inget hutang teplon wah kumaha sok sarekeun geura poho sare poho pas udang inget deui sarekeun deui we rang geus sarekeun matak bu ceu sing yakin engke di akhirat di surga mah moal sare kunaon sare da sare mah ciri jama susah matak di dunya kabeh sadunya kabeh jama susah sok sa kadieun bawa jama senang kadieu iga sangkaan lungku susah panas susah sok sare non sebabnya sare capek tanagana sare capek pikiranana mikiran masalah kehidupan sare kan gitu di surga mah kena ya mah sare hadis dijelaskan ya Rasulullah so belajar semangat ya Rasulullah ayana mu ahla jannah. Halo, kola, anau muahul maut, muahul jannah layana. Lo, Rasul cina hari ini di surga, sare mual, mau cina sare, teh dulu nak maut, ahli surga mah mual sare. Kau ahli surga dan nikmat yang nikmat, bu hari ahli neraka sare mual. Tadi kan diterangkan teh, anu nanya teh ahli surga, mual mah, mual sah. Hari ahli neraka sare mual. Yang mikir tapi aku digodok bisa hesnya di dulu nah gitu oke okay. Jadi cara merangan nafsu gampang je tahan ngundina kendaraan mah rem kip ucu ningali baju di buah batu sapira hargana 2.500.000 alah nikah bita kip rem nah jan boga gedeuna dah meuliwe nu 300.000 2.000.000 pake anak yatim pake sodako subhanallah gitu nya
Yuma lain bulan Ramadan ter taralo bangren ngagoyong we. Jam 2 geus boga channel Elizabeth. Jam 3 bapana balik, bapa pesen deui ta ka Cikone dirinya aya es goyobot. Kumpul jam 4 seblak geuh pedas. Ayo mah kudu nama rem tahan kitu nafsu eta teh nya. Matak sebenarnya mah saum Ramadan teh ngalahirkeun kesederhanaan. Lain membengkak anggaran dapur kudu nama sederhana. Isi eucil lebay wae. Sok buyang cenah datang bulan Ramadan kitu. Naon ce buyang istighfar? Oh cenah nu tadina eueuh kolok, kudu aya kolok. Nu tadina eueuh cangkareng, kudu aya cangkareng. Ai bapana mere duit anger, kan lieur ka eucilna kitu, Pak. Dengarkan jeritan hati seorang istri nya. Mata bulan Ramadan teh anggaran dapur tina 3 juta jadi 10 juta gitu. Eucilna deui ulang tong lebay nya. Eueuh kolok, eueuh cenah cangkarengna, eueuh beliunana, eueuh duitna. Cau nangkana eueuh duitna geus we gula beureum keureun tanah pisin nya. Sok momoy nu penting aya nu amis gitu. Geus asa kitu we ngaranna ge kultum nya. Ya, jadi musuh jalma teh sabiji. 3 hiji. Dunia 2 setan 3 merangan setan merangan dunia merangan dunia heula kumaha cara niatan ibadah eucil boga kumpul harta banda teh niat ibadah keur umroh keur haji dan lain sebagainya lain keur deleheun cek sabelandana lain keur deleheun nu kadua merangan setan tong digugu, tong digugu, biarkan dia menangis, gitu. Ya, budak kayak minta digugu sama kokosehan, mau minta duit, mau minta duit, tadi denge kurang ini, kokosehan, tak setan kayak gitu. Ya. Yang ketiga, merangan nafsu, rem, tahan, kik, ya, gitu nya. Kalau itu buah anggur, ini, mah, alus, kik, tahan. Nah, biasana ayeuna di akhir Ramadan teh kitu kana dunya teh. Majlis taklim mah tadi tutup. Eta rek nyieun kue nastar si Uceuna. Rek nyieun kue salju, rek ngagoreng kacang bawang. Wah, loba pisan. Kik, rem kitu nya. Kuduna mah fokus kana ibadah saum Lailatul Qadar raih. Allahumma so. Innaka afuwwun tuhibbul afwa. Pak ku ani. Apa yang nanya sing sok weh kira kutu apa sahur tekan kuping bisa apalin pokoknya malah bacana buka saum nanti ke subuh berakhir nanti jadi Lailatul Qadar teh aya nanti wengi tibeting tiberang mah Laila Sari tibetnya tiberang tibeting mah Lailatul Qadar oke sakitu we nya, apunten sekali deui pilih bahasana ngawur tapi insyaallah anu diterangkeun itu agama beneran. Apunten. Atuh simkuring sing ngimamanana teu bijaksananya jam salapan geus beres Ustad nih kahayang teh jam 10 atau beres tarawih teh sing paranjang wayahna nya weh ieu mah urang pondok kandelannya insyaallah tahun hareup aya kesempatan urang panjangan aya urang pondok nya bias pondok ceuk. Udah mi atau bios gitu, enggak sakit tuh. Bili ayah, bapak-bapak, ibu-ibu anu boga masalah dina kaki, nya, ulah dipaksakeun. Calik we, salatna. Ketimbang maksakeun nantung, tapi ngagebah wae imam. Entah, nya. Calik we, karunya ka imam. Nya imamannya nantung, nya gogorobokan. Ucing ngabiraga nantung, si dakot bari nunutan. Meureun kitu nya, kade. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga persiapan.